Kalarasan pisan, Panglima. Yo, abi nitip pula motornya. Abi arek kasih emang heula sakedeung. Oh, siap atuh. Anu penting mah ya, anu kieu na, Bos. Sia mah kana duit bae. Yo, tungguan tah motor urang. Nya, kade yo bisi leungit. Atuh Bos, urang mah sakarti ieu. Kayak kalem kurang dijagaan motor mah. Heeh, kade tuh nya. Oh, Anjir, si Panglima euy na motor. Panglima, nah ieu motor saha ieu? ih, mata kitu pakan gen motor urang anak budak. Yeuh, anak budak, urang teh keur butuh duit. Pinjem heula lah. Yeuh, engke jaminanna ieu motor. Rek pinjem duit sabaraha kitu Panglima. Tapi ieu euy lamun jaminanna motor mah urang percaya, rek pinjem sabaraha? Nah, 1 juta we. Yeuh, engke transferkeun kana nomor dana urang ya. Oh, 1 juta. Kela euy. Atuh sok. Bo, eta tempuh heula nomor rekening danana mana? Dikadikeun. Kala, cong diinikan heula ya nomor danana. Ya, anak budak, nomor dana.